Mabak bulan Ramadan mangratus 100 warga Dusun Cikubang, Desa Citali, Kecamatan Pemulihan, Kabupaten Sumedang, ngalakonan tradisi gembor liwat, minangka wangun syukur nikmatkan rezeki anu katampa poe minggu berang. Gembrong liwat anu hartina nyen sangu liwat, mangrupa kagiatan ke deketkan dulu. Yang harapan bulan suci Ramadan, mangratus-ratus warga Dusun Cikubang, Desa Citali, Kecamatan Pamulihan, Kabupaten Sumedang, sarendet saigel, nyarien sangu liwet poe minggu berang. Eta kagiatan gembrong liwet teh di pitembean ku ritual tari kastro, anu dipirik ku aditra gamelan. Prak-prakan ngaliwetna dipaju secara tradisional, nyeta dinahawu batu bata turta senena kusuluh. Sambarana oge tradisional, kawas uyah, daun salam, sereh, bawang berem, bawang bodas, jeung sajabana. Ari lalabna jengkol, tahu tempe, lauk asin peda berem, turta sambal tarasi, tur diolah dina hawu anu basajan. Gembrong liwet hartina riung mumpulung nyarian liwet tului balak kecerakan babarengan, tan ngabeda-bedakeun status sosial. Leuwih ti 100 urang warga Desa Citali sarendek segel nyen sang liwet dina bengketan duduluran. Satu tas sekurang ti setengah jam sang liwet dipura ku mangratus-ratus warga Desa Citali. Senyit khas liwet anu di daun salaman mata konyo keur anu dalahar. Sokomo bari diwegan ku sambal tarasi anu mata ti kabitaeun. Terus juga ya bisa kenalan sama orang sini, kan saya bukan asli dari sini. Kebetulan silaturahmi ya. Ya, silaturahmi. Kebetulan saya diajak sama kakak saya yang orang sini. Jadi beda desa gitu. Jadi kenal sama orang jauh. Bagus sekali gitu diadakan gembrong liwet ini di RW. Ini sudah tradisi. Tetangga masyarakat terutama yang ada di Desa Citali itu berkumpul dari mulai menanak sampai selesai dan makan bareng. Kata tradisi warga Cikubang teh di lakonan Mayeng Meng Saban Tauna mapag bulan Ramadan minangka wangun rasa syukur ka Gusti Nu Maha Kawasa. Dinamprona eta gembrong liwet teh remen di lakonan dina karyaan milangkala sunatan turta jatuh kerami. Diki Guntara, Bandung TV.